Terus bagaimana supaya menghilangkan efek? Tobat ya. Nah, kalau tobat hilang. Kalau dengan tobat hilang. Jadi efek maksiat itu kalau dengan tobat, kalau dengan berhenti ya hilang. Karena saat tobat itu yang paling inti bukan berhenti. Saat tobat itu yang paling inti adalah membakar efek dosa itu. Dengan apa? Dengan api nelangsa ya. Dengan api nelangsa. Jadi api nelangsa dibakar dosa dengan api nelangsa. Kalau sudah dibakar ya kembali lagi bercahaya lagi. Kalau cuma berhenti belum. Wa yahtajul mutasabbib ila syai'an. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu surutil iradati wa muqaddimatil mujahadati wa tadrijil muridi fi suluki sabilil iradah suluki sabilir riyadah. Bayanu surutil iradah ngajelaskeun syarat-syarat iradah wa muqaddimatil mujahadah permulaan mujahadah wa tadrijil muridi tingkat-tingkat murid fi suluki sabilir riyadhah dina ngambah jalan riyadhah. Wa'lam kanyahokeun ku anjeun annaman syahadal akhirata biqalbihi musyahadata yakinin asbaha bidzarurati muridan harthal akhirati mustaqan ilaiha salikan subulaha mustahinan binaimid dunya waladzatiha. Kanyaokeun ku anjeun jalma anu nyaksikeun akhirat ku hatena kalawan yakin maka geus pasti bakal kasengserem hatena kana pepelakan akhirat, kana tanaman akhirat. Mustaqan ilaiha rindu ka akhirat. Salikan subulaha ngambah kana jalan akhirat. Mustahinan binaimid dunya waladzat ya nganggap sepele kana nikmat dunya jeung enakna dunya. Fa inna mangkanat indahu kharzatun faro'a jauharatan napisatan. Jalma anu boga manik-manik ya, anu di naon tempel-tempel di ranggeuy-ranggeuy hiasan kangkalung. Faro'a jauharatan napisatan tuluy ningali kana permata nu indah. Lam yabqa lahu rugbatun fil kharzah, maka geus moal hayangkeun manik-manik moal hayangkeun. Wa quyat iradatu fi bai'iha, bakal kuat ya kahayangna dina ngajual eta manik-manik. Bil jauharati ditukeurkeun kana permata. Yen tos acan. Tacan ya. Walastu ani waman laisa muridan halahsal akhirati wala taliban liqa Allahi ta'ala bahwa li adami imanihi billah wal yaumil akhir. Jalma anu teu hayangkeun akhirat, teu neangan hayang panggih jeung Allah,
eta teh karena eueuh iman ka Allah jeung eueuh iman ka poe akhir. Jadi jelema teu hayangeun Allah, teu hayangeun panggih jeung Allah, eta teh akibat teu iman ka Allah nak teu iman. Teu hayangeun Allah akibat teu iman ka Gusti. Jadi emut akang saurusona sidik, kamu kan masih kafir pan. Kang diulang-ulang ya omongannya. Akang ingat-ingat ke awak sorangannya. Kamu kan masih kafir. Padahal akang harita geus ceurik itu. Oh, ceurik kungal waktu ceurik. Ya, rasaannya karena dunia geus seperti hayang, tapi kamu masih kafir. Masih kafir. Kamu masih kafir. Walastu a'ni bil imani kaula teu ngamaksud ku kata-kata iman hadisan nafsi wa harkatal lisani. Kana hadisun nafsi jeung omongan hate jeung gerakan lisan. Bi kalimatai syahadah kalawan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar min ghairi sidqin wa ikhlasin kalawan tanpa bener jeung ikhlas. Fa inna zalika sanyanyana ngomong dua kalimat syahadah kalawan teu sidqu jeung teu ikhlas yudahi qaula man sadaqa bi annal jauharata khairun minal kharzah. Seperti omongan jelema anu ngomong kieu permata leuwih alus tibatan manik-manik ila annahu la yadri minal jauharati ila labdoha ngan teu wauheun tina kata permata teh kecuali kalimah permata, kata-kata permata hakikatna teu nyahoeun. Wa ma hakikatuha pala ari apa itu permata mah enggak tahu. Apa ya permata? Enggak tahu. Jadi ngomongkeun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar percaya teh kana teh percaya. Ngan urang teu hayang panggih jeung Allah teh hayang. Eta sarwajeng jelema nu nyebutkeun bala-bala sahanapeun permata. Bala-bala sahanapeun pajero. Ngan teu nyaho hakikat pajero teu nyaho. Makan moal hayangeun kana pajero moal hayangna naon? Hayangna bala-bala we gitu. Moal hayangeun pajero. Jadi kemanggula permen jadi presiden lebih hebat daripada permen. Sok jang ngomongkeun, jang. Umur budak 3 tahun kemanggula sahanapeun presiden. Ya, presiden lebih hebat daripada permen. Tapi anggar we moal hayangeun jadi presiden mah budak hayangeunna naon? Permen. Sabnon can ngarti karena mana presiden. Sarua ngomong asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar. Tapi kalau can hayang panggih. Kalau can hayang anggar hayang teh pajero. Hayo diomong di anggar hayang teh sakadar hayang kabayar hutang, yang loba duit. Ditanya, kunaon hayang kabayar hutang? Geus era Kang. Sia mah balagu ge. Kabayar hutang era. Eta jelema balagu ge can wawuh teh, can wawuh. Jadi ingat ya, bener seteh hayang kabayar hutang lamun karena Allah sabab titah Gusti. Ari karena era mah tuh. Naon beda jeung ngurak eta mah. Ya. Naon bedana jeung urang maraban lele, maraban nguseup. Era, geus era kumitoha ditagih wae. Geus kesal. Geus bingung.
Naon gitu patutnya. Tina bodoh kana mana naon? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan la ilaha illallah wahdahu la teu ngarti kana mana teu ngarti. Nyaho ari la ilaha nyaho yakin bener cek hate bener yakin ngancan hayang tina teu nyaho. Naon cenah? Tina teu nyaho. Tina teu wau. Wau. Salat hayang salat. Hayang salat ngan ari hayang nyebutkeun hayang Allah mah can nepi. Sabab can nyaho makna salat can nyaho. Karek ngeunah we ruku ngeunah sujud can nyaho jero na ruku jeung sujud naon. Karek ngarasa ngeunah da geus biasa. Tina teu hayang. Jadi nyaho itu ya, nyaho itu syarat kana hayang. Cidian nyaho itu syarat kana sabab jelema moal hayang kanu henteu nyaho. Jadi kudu nyaho. Jadi nyaho itu pokok dasar. Dasar. Geus nyaho tuluy hayang. Jadi nyaho heula nya. Jadi memeh aya tasdik teh kudu aya tasawur heula. Nyaho heula aya. Naon? Wa mislu hadal musaddiq alat idza alapal kharzah qad la yatrukuha. Jelma nu nyebutkeun manik apa permata leuwih alus tibatan manik-manik teh katakanlah kaleci we gitulah. Ameh jelasnya. Kaleci di bolongan. Ya. Jelema anu nyebutkeun permata leuwih alus tibatan kaleci tuh. Qad la yatrukuha. Terkadang mungeun ninggalkeun kaleci. Terkadang mungeun ninggalkeun nukeurkeun kana naon? Kana permata terkadang. Wala ya'dzumu istiyaku ilal jauhar. Kadang-kadang henteu bener-bener hayang nukeurkeunna kana permata. Ya geus lagi zaman kaleci geus kaleci poces lah. Jang naon permata. Sabab naon can nyaho can wau. Faidan atau kesimpulan kieu. Al-mani'u minal wusuli adamus suluk. Nu nyegah tina wauh ka Allah. Nepi ka Allah. Nyaksikeun Allah. Menatap Allah. Ya, menatap Allah. Adamus suluk mung lempang ka Allah. Ini nyegah urang ayeuna teu bertemu Allah, teu nyaksikeun Allah teh mung lempang ka Allah. Telempang ka Allah. Kunaon telempang ka Allah? Wal mani minas suluk ari telempang teh sebabna adamul iradah. Teu hayang ka Allah na teu hayang. Kunaon teh hayang? Wal mani minal iradah ari sabab teu hayang adamul iman. Teu iman. Kurang yakin. Wa sababu adamil iman, ari sabab teu iman, adamul hudat. Teu nyaho, pituduh teu nyaho. Naon cenah? Teu nyaho. Naon la ilaha illallah teu nyaho. Aduh, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Cirian. Ayeuna loba hayang ibadah mah loba, yang ibadah beres ibadah loba. Yang ibadah yang riadoh loba, tapi hayang Allah mah sangat jarang. Qalbun yuridullah mah jarang. Masa-masa eta nya teu ngarti kan, teu ngarti. Orang hayangna yang jadi ahli ibadah paling hayang jadi ahli naon lah. Yang jadi ahli salat. Paling sekitar gitu. Ya ahli sedekah, aya ngarti sedekah mah di sedekah. Tapi hayang Allah. Karek paling taklid dah pada guru urang hayang Allah, urangnya hayang. Paling karek gitu, paling geus lumayan tapi lumayan. Geus ya Allah, mudah-mudahan pasien hidayah wallahi.
adamul hudat wal madkurina wal ulama billah al hadina ila tariqil tiraqi. Sabab eueuh iman ka Allah, eueuh wal mudakkirina lil madkurin wal mudakkirin. Adamul hudat eueuh orang-orang pendai, eueuh hadi wal mudakkirin eueuh nu ngelingan. Wal ulama billah eueuh ulama billah eueuh ilmu eueuh loba kan cenah seueur mau balik bahkan dicetak ya KDI anu nya dai televisi Allah kan seueurnya teuing tama teu nyaho ngabong teh jeung tong ayeuna ngabong kitu patutnya al hadina ila tariqihi anu nuduhkeun ka jalan Allah wal munabbihina an haqarati dunya anu ngelingan kana hina na dunya wang kiradiha jeung bakal beak na dunya wa udmi amril akhirah nu ngelingan kana gede na urusan akhirat wa dawamiha jeung langgengna akhirat eueuh nya eueuh hudat eueuh ilmu kudu make eueuh ilmu sabab eueuh ahli ilmu na loba nu maca kitab mah loba maca kitab loba, kiai loba, ulama loba. Ngan teh ulama billah. Ulama-ulama nerangkeun halal haram, nerangkeun masalah fardu wudu sitatun loba. Ngan nu jarang teh ulama billah. Jarang teh eta ulama billah. Jelema sekali aya ulama billah ge kan ke masyarakat diukurna jeung ulama nu ngajarkeun fardhu wudu cek guru saya kita teu kitu cenah eta sakalin dina aya ge jelema nu ngajak ka Allah diukurna teh dibantingkeun teh jeung jalma-jalma nu cek guru saya ge teu kitu ada guru nama nyahouna teh nyahouna paling sakadar gitu. Nyahouna teh ieu halal, ieu haram, ieu kudu, ieu ulah. Ini masalah Allah mah teu wauheun. Engke guru-guru nu ngajak ka Allah dibandingkeun teh jeung cek guru saya di lemur teh kitu. Diukurna kitu. Jadi rek hayang Allah kumaha, rek hayang Allah kumaha. Rek lempang ka Allah kumaha gitu. Mau bisa lempang Allah mau bisa. Ya mau kabagian. Hayang Allah mau kabagian. Ya kabagian paling hayang sorga. Ayo sorga mah jelas depan aya bidadari. Jelas kan harti bidadari mah harti. Bidadari semok-semok. Buhai-buhai gual geol. Kaharti teh hayang kana geus kacingali da. Tong urang udah ngora aki-aki ge hayangeun. Geus kaharti sabab ku akal kaharti, ku rasana kaharti. Ari Allah mah kaharti. Ulama bilah na Allah ulama billah na jadi ilmu na leungit sakalin aya ulama billah na bingung nih ngomongna kumaha wong dihalangan kok pal khalqu ari makhluk gopiluna eta poho kabeh qad inhamaku fi syahwatihim Gus inhamaku Gus naon teuleum kasengsrem dina syahwatna wa ghosu fi raqadatihim Gus silulup nya dina molor na dunya walaysa fi ulama iddini man yunabbihuhum eueuh na ulama-ulama agama anu ngelingan ka maranehna kayak pa in tanabbaha minhum mutanabbih lamun aya anu ngelingan saurang anu hudang ajijaan sulukit tarik lijahli engke kumaha carana teu bisa da kumahanya sakeun ieu akhirat teh bener kudu ya akhirat teh pokok deui dunya teh moal sabaraha isukan ge paeh urang isukan ge paeh paling lagi 20 tahun 30 tahun deui paeh urang teh urang teh nu bener teh Allah tapi kumahanya ka Allah na kumaha ka Allah na lijali teh nyaho tarikoh cara ka Allah na kumaha
Nya sadaya kalau at-atnya uprak-aprak itu kan dia, nanyakeun ka dia, uprak-aprak. Allahu akbar. Fa in talabat tariqa minal ulama, laun manehna neangan jalan ka Allah minal ulama ti ulama-ulama umum, kumaha? Wajadahum ma'ilina ilal hawa. Ternyata ulama na ge hayangna teh kawin deui we kita hayangna teh. Hayangna teh ngalagaan sawah ulama ge. Mobil alus ulama na hayangna teh. Loba santri ulama. Eta ulama na hayang loba santri. Kacau. Hayangna teh hayang alus kobong we ulama na teh. Kacau kumaha. Adilina an-nahzi tariq, ulama-ulama nage keluar mengpar an-nahzi tariq tina aturan-aturan tariqah, aturan jalan. Hire kumaha tuh. Ya Allah, mudah-mudahan orang dipasihan rezeki ku Allahnya. Orang pakir ke Allah. Orang bener-bener pakir ke Allah. Iya lain santi pajala, bener lain ya. Justru santi pajala aku dengar sakit. Orang bener-bener pakir Allah. Kakir butuh ke Allah, butuh banget ke Gusti. Pasara dhaful iradati wal jahlu bit tariqi wa nutqul ulama bil hawa. Tilu tuh hiji dhaful iradah, jahlu bit tariq, kedua nutqul ulama bil hawa. Jadi lemahna hayang ka Allah, bodona dina tariqah, ngomongna ulama-ulama bil hawa. Ku nafsu lain ku karena Allah, lain li khulus, lain dibelana Allah, dibelana kelompokna. Ilamun manehna dihegwaekeun wiridan, beak sa di dewek. Ini teh ngomongin sabab teh. Nantah sababan li khuluwi tariqillah, sabab kosongna jalan Allah anis saliki nabi tina jalma-jalma nu leumpang ka Allah. Leumpangna jalan ka Allah. Imam Ghazali ngomong gitu, Imam Ghazali orang, Imam Ghazali. Wa mahmakanal matlubu mahjuban. Samang-samangsa Allah na kahalangan. Wa dalilu mabkudan. Ulama-ulama na eueuh. Wal hawa goliban, hawa nafsu ngalindih. Wa talib gopilan nu hayangna ka Allah poho. Atu imtana al wusulu, maka kacegah tina wusul ka Allah. Naudzubillah summa naudzubillah. Ngama ya wusul mah. Wa ta'attolati tariqu la mahalata, maka jalan ka Allah bakal ta'atul, bakal kosong eueuh nu leumpang eueuh. Arti teh Allah. Arti teh artinya ya Imam Ghazali jelas Imam Ghazali. Ya Allah, ya Allah. Cekap we ngaji mah Kufatul Muin. Bohong lagi ngomong. Bohong ngomong gitu, bohong. Cekap kumaha. Teu bisa nya, Bang. Teu bisa. Guru kabeh diaji guru kabeh. Teu bisa ngomong gitu. Cekap ngaji. Teu cekap. Kudu diajar. Ya. Ningali ya. Dina Al-Bariqah nya Bariqah. Wala yajuzu ihmalu ilmil jazirati ingda istighali ay ilmin kana wujuban au istihbab. Teu meunang urang nyepelekeun ngaji bab ilmu-ilmu anu ngagiring jelema ka Allah ku urang katungkul ku ilmu nu mana bae, teu meunang. Baik ilmu wajib atau ilmu sunat, tetap ilmu jazirah atau ilmu tasawuf itu kudu diaji. Ilmu jazirah atau ilmu tasawuf kudu diaji, ilmu tasawuf kudu diaji. Teu bisa tadi haji wajib. Sabab ayana ilmu anu nuduhkeun ka Allah teh ayana ilmu tasawuf. Nya ilmu tasawuf di urang mah indungna ihya ulumuddin. Haji talaah urang. Urang mah lalajo ti mana? Da jelema teh deukeut kana kafir jelema teh lalajo. Deukeut kana kafir jelema teh ngomong kitu teh lalajo urang lalajo. Marugna ari lalajo menang manehna. Bisa manehna teh. Padahal lalajo menang saha? Menang Allah lalajo ge. Urang ngamalkeun ilham yang saha?
Menang Allah jadi ngamalkeun menang. Allah lalajona ge menang. Allah urang mah lalajo teh kafir kahijab jelema teh kahijab. Teu nyaho maruk thariqah teh menang manehna. Menang Allah, kabeh menang Allah. Eta hijabna dirinya. Nyangka bahwa urang jelema siga urang mah moal bisa. Eta sih nganggap Allah teh lemah. Naon cenah? Lemah moal kawasaeun aya. Ngajadikeun jelema siga urang jadi jelema mulia. Ari kitu jelema alus mah goblok. Mah goblok, nganggap sapele ka saha? Ka Allah. Sajeng Allah mah moal bisaeun nuduhkeun kitu mah siga urang. Kan goblok gitu teh. Siga alus, siga sopan padahal belegug teh. Siga sopan santun padahal otak hurang, tai ka hulu-hulu gitu patut teh. Otak hurang tai ka hulu nyebutkeun bahwa siga urang mah bisa. Emang jelema siga kumaha nu bisa? Nabi ge rasul ge nepi ka Allah lain ku manehna lain. Tetep we kusaha? Ku Allah. Tetep we. Jelema mah ulah lepas tina naon? Tina roja ka Gusti Allah. Sacara jelema ulah lepas tina khauf, eta jelema ge ulah lepas tina roja ka saha? Ka Allah. Ku Allah. Urang bisa ngarti ka Allah teh ku saha? Ku Allah, anak ku Allah nya sarua bae. Antara urang ayeuna lalajo jeung urang ngamal nya siga nu heueuh, siga sopan santun, siga bener, siga tawadu. Padahal goblok gitu atuh teh. Teu ngaji cabokeun gitu teh. Siga nu heueuh jelema siga urang mah. Ya siga urang siga. Maneh emang kumaneh eta? Ikut cek eta ngomong teh nu tersepen banget ka jelema nu kitu teh lain urang tapi Ibnu Athaillah. Ya. Sajal manu nyangka bahwa manehna moal salamet tina goblahna. Ya. Moal salamet tina sahwatna. Faqad istazajal kudratal ilahiyah. Mana geus nganggap sepele, nganggap apes karena kudroh Allah. Nggih nganggap apes karena kudroh Allah, bener salah? Salah. Ya teu make ilmu teh. Jelema siga urang malah laje be. Jelema siga sia ngajak bae jelema dedek mung. Sarua we ieu ku Allah itu ya ku Gusti. Urang kudu DPD ka saha? DPD ka Allah Gusti. Memang ningali kana awak abdi mah. Abdi teh teu layak kengeng padol Gusti. Kengeng rahmat Gusti. Tapi kan sifat Gusti mah layak. Kamu masihan hidayah, masihan fadl, masihan rahmat, ka jelema siga abdi. Paham teu? Urang memang jelema siga urang teu layak. Menang fadl, menang rahmat, tapi ari dat siga Gusti mah layak. Kanggo naon? Kanggo masihan fadl, masihan rahmat ka jelema siga tingali tapakuran. Jing zaman harita nya. Kumaha nya? Brengsekna capakuran, brengsekna jalmi siga Sayyidina Umar. Memeh anjeunna keng kitu. Tikeun ka lah pokokna mah. Mun maneh panghijeung Sayyidina Umar geus maneh babak belur ka jelema-jelema Islam haritas. Kitu ngomong antara sahabat jeung sahabat teh kitu saking kunaha saking ku brengsekna Sayyidina. Tapi ujungna kok ujungna jadi jelema paling istimewa di hadapan Gusti Sayyidina Umar kumaha? Tingali brengsekna Sayyidina Abu Sufyan kumaha brengsekna Abu Sufyan. Merangna Kangjeng Rasul kumaha? Bojona kumaha Sayyidina Hindun. Kan dibelek pan Sayyidina Hamzah dibelek di dahar tah. Atina di dahar gerges. Saking ku benci Sayyidina aja. Ujungna kumaha ujungna? Jadi wali Allah. Bahkan kawalian lagi geus moal ka udangku. Sabangsa-bangsa urang. Eta karena naon tak karena naon? Karena kabageran Gusti. Karena kabageran Gusti. Ayo cirian karena kabageran Gusti. Cing ari kabageran Gusti Allah leungit teh ayeuna. Teu. Brengsek mana? Urang jeung Sayyidina Umar baheula. Brengsek mana urang jeung Abu Sufyan baheula. Cing atuh jelema teh nya. Terbukalah